mere sodakoh nate karena isin teu halal jang kiai ditarima bae ta ku kiai rasakeun ibadahna ka Gusti Allah hese jadi kiai Allah teh sabarukna kumaha aing malah malzarah emang isin teu boga duit ya tah bere urang mere karena isin akibat ka kiaina ya tara rese panurang sekarang gitu. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allah jeung aya di leungeun batur urang ulah kabita bae harta banda nu aya di leungeun batur nu aya di urang bae gunakeun deres du susah mah kadang-kadang nu sugih ge masih keneh kabita ka dunya nu aya di leungeun batu masuk sugih teh aya jang dirina kendaraan sanajan BPKB-an ge aya kadang-kadang kabita ka kendaraan nu aya di leungeun batu eta panyakit gede batur sodakoh nya nama hayang disodakohan ke bae geus isdet karak sodakohan tah ieu panyakit ya nu lain milik urang ulah sok kadedemes harta nu aya di leungeun batur ulah kabita babari geraga ibadah ka Gusti Allah teh hampang ulah yang harta ulah yang jabatan hampang ibadah ka Gusti Allah. Oh kiai ulah yang jabatan teh nyogok boro-boro di pemerintahan di pabrik yang naik kata raja nyogok komo pemerintah pantai pemerintah memual barisa ibadah wow kajian kukumaha sebab sugak sogok malu ulah kitu cenah kiai aya nu teu nyogok mana beungeutna coba kade hayang deuleu beungeutna nu teu nyogok hayang deuleu coba hideung apa koneng sok sambarangan sia ngomong kiai cenah sambarangan cabok sia kuai sia kita kuai yang di bejaan moal bisa ibadah teh sia mah sadar goblok berenana sing sadar beuh tah hayang kitu da aing ngadenge tah celi aing ngadenge omongan sia pemerintah mah moal barisa ibadah tah geus aing seubeuh sok aja ngaco sih lah cenah minggu hareup moal ngaji deui nage mantong bisa ka ditu teu kudu ngaji aya teh hayang bener kiai Golkar ajian sia kiai PDI PKB hayang sabangsa sia jeung juri-juri di dinya pancen ge henteu je asli aduh nu kakara ngaji mah kaget aing moal ngaji cek oh kubur awak sia ka ditu hese nya sadar boro-boro pamarentah ieu mah urang ge teu bisa-bisa ibadah urang teu bisa-bisa ibadah teu daek khusyuk cak Allah aing kurang naon mere ka sia sehat ku aing dibere dahareun ku aing dibere inumeun ku aing dipakean ti mimiti nu ipis datang ka nu kandal nu potonganna nyepet datang ka nu gambring ku aing dibere khususnya salat ora husu-husu iki mau wong gendeng ya Allah sadar orang tah yang gitu tah
yang kena sadar pangeran tersepen ngadengin nu sadar lamun ngadengin nu ngacup dah kiai ieu tah pangeran tersepen banjir deui ku insya diancem lu pangeran kena sadar ya Allah ya Rabb gedek bisa tah karek ngeunaheun ngadengin nikmat cek Gusti Allah geus teh sadar mah mal banjir esene disurutkeun deui ku aing 2 poe nya kayak dibanjirkeun deui sadar da simpen deui aslikeun insyaallah kerek nyaritakeun burongan jadi milik Zain ngabuburon kaleuweung mawa anjing lacak atawa ucing lacak atawa pepet lacak pepet dengaran anjing masuk haji suudon si Bopi ngaran Heri eta teh ngaran anjing ndek diayakeun bae ku aing aduh ya Allah barang datang kaleuweung hebat anjing lacak teh meunang istimewa menang manuk kebenaran plek digegel dibawa ke nubogana diterima dicekel ku nubogana tah geus kacekel eta geus jadi milik yamlikul sayyidah Zaid ngamilikan manuk doktihi biadihi ku dicekel make leungeun cekel erat-erat plek geus jadi milik nya satungtung tu ayat tanda-tanda kemilikan batu lamun aya tanda-tanda kemilikan batur mah sanajan dicekel ku leungeun urang ge eta teu jadi milik urang andai kata urang diimah bae ku ari diimah masarangan aya manuk kiber nah kurang ieu manuk bagus amat diintip ku urang make babacaan ngintipna lamun sawajarna ngintip mah tunggal beunang ketrekan ku urang inni raaitu ahada asyara kaukab syamsa wal qamara raaitu li sajidin pelet eta atuh lain ka jelema bae ka manuk ge bisa geus kataekan manuk culak cileuk manuk culak cileuk baca deui inni raaitu ahada asyara kaukab tungkul kasurupan sarwiti urang manuk deui إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا cekal benar hebat berarti katakan pelet beunang tanda-tanda kemilikan batur ya nu urang lah nu urang jadi milikna eta masalah terus barang kurang ditewak warimah lain make bahasa Quran make bahasa adat wah kalau baheula tong newak manuk teh wah eta
eta puyuh lamun dikitu-kitu nonggeng jauh eta bahasa manuk naon beureung teh huel maksudna beureung cek urang mah awas ya jauh lah huel dibuna plek das ya waduh perukutut pancawarna cuman aya tanda ieu dina jangjangna aya cet seetik atau aya pulasan atau aya warna-warna yo bangun manuk piaraan ieu mah berarti lain nu urang lain anu liar ieu mah berarti anu bogana tah aya tanda kepemilikan batur henteu jadi urang mah pan terus bae mun aya tebus ku sia aja teu puguh teu karu eueuh bae urang teh lillahi taala na coba lamun kieu mah datang waalaikumsalam mamang mah haji menang manuk ya heeh coba lihat eta mah nu kula sakiana oh atuh aing mah pangnewakeun bae karunya ka sia lillahi taala panjana lagi sadar haji eta teh manuk teh 30 juta ieu jang mang haji 5 juta kan nah tapi lamun kieu mah eta manuk abdi mah haji teu bisa ieu menang newake ieu tatandan teu bisa kajen endek tebus bari tebus geus 5 juta lah ulah kitu atuh mah teu bisa dibere ngan diteluh tah mah haji tah newakeun bae ge meuni kudu dibayar kayak besi peuting sing jeleger lah kagetnya tuh ini jelas terjadi kepemilikan geus lamun ku urang ditewak aja dibikeun deui hebat lamun ku urang ditewak aya tanda kepemilikan batur aju ku urang menta ditebus duitna dahar coba ge duitna dahar ku urang pake salat Allahu akbar pancawarna terus we ketahiyat deui attah pancawarna terus selesai sabaraha poe sabaraha bulan meureun ulah sambarangan teh duit-duit geus gara ditu Masya Allah orang tuh pernah memikirkan akibat didaharkan ke pemajikan kancolah pemajikan hayang balik lah kabur lah akibat duit anak deh tenurut kakolot akibat duit ngepek dirina pemajikan anak Masya Allah dibikin ke kiai disodakohkan kiai na aduh kiai na ngepek terus ya Allah kiai malamun kiai dibere sodakoh ku murid mere sodakoh nate karena isin teu halal jang kiai ditarima bae ta ku kiai rasakeun ibadahna ka Gusti Allah hese jadi kiai Allah teh sabarukna kumaha aing malah mal zarah emang kunaon isin teu boga duit ya tah bere urang mere karena isin akibat ka kiaina eta hararese pan urang kos sekarang gitu aya murid anu ikhlas merena 5.000 ainu tadi mah nu rada isin deres 50-100.000 gitu kan aya lah nu 1 juta karena isin nah ieu mah nu ikhlas mah 5.000 lepet monyet da geus teu kadeuleu tah jadi kiai teh geus baduit pemerintah geus baduit murid nu teu ikhlas ya Allah ya Rabbi mun carita hayang deket ke Allah carita aja meliban setip matanyakeun ka Kitu Bolid mah lain di urusan sama hitungan panggung sabeting 3 alhamdulillah ganti mobil lainnya nabes ya sarua tema contoh doang
Gusti Allah Allah teh mah kurang hese geus urang kuari kudu ada dibersihkan geus kolot mah ka Allah asal ti Allah hirup ku Allah bakal balik ka Allah bakal ditanya mikiran kos gitu bagi kadang-kadang mah koleng kumang ke di hareupeun Allah Masya Allah ieu mah lain pan jadi kiai aya nu maot duit sholawatna 5 juta kita dibagikan ngan 2 juta dibagikan 3 juta deui Masya Allah kamana kiai ge korupsi keneh bae tapi lain di urang Lampung KTP-na urang dia urang cicing di imah di lembur hayam lulumpatan ditingali kurang ieu mah hayam teh hayam liar di urang mah teu karti tapi di Garut baheula zaman kitu tahun 81 82 cicingna di Gunung Godog Sunan Rohmat eta kan loba hayam-hayam gunung tuh eta di Lampung eta mah jelas leuweung geledegan teman lain hayam eta mau monyet bete kudu ka ditu di dieu aya keur cicing di imah nah aya hayam katingali kurang hayam teh liar tewak je bener ieu mah asana hayam teh hayam liar ye geus kurang dia ya geus lamun bener-bener eueuh tanda kepemilikan batur urang bisa tapi barang ditingali aya kekeweran baheula makan di kekeweran kan di kekeweran jangjangna atawa osok di tong jangjangna eta berarti kepemilikan batur ulah sok di aku urang menang kotok menang hayam kadelena liar aju aya kekeweran ulah di aku ieu lain Pak digunting kekewerna pagawean si eta mah kitu bet baheula atuh datang ka kuari jadi mah can robah-robah tah eta kekewerna aturan mah tanda nu batur ulah digunting mah digunting batur Haji aya kotok kula kan gadinya bejana cenah cak budak di ieu di naon di tewak kotok mana tuh eta teh nu rada beureum-beureum teh tah coba ieu tah nu kula mah di kekeweran atuh coba teh jangjangna eueuh lain meureun nya okos mah okos eta tapi kekewerna eueuh nya sugan kumaha ai asalna mah percis dasana eta ngan nu kula mah di kekeweran batu sugan sia mah meureun aya akur meureun kekewerna jeuh mah eueuh geus bae bodoh tulah aja eueuh ai asalna mah ja eta cek kan ini lamun bener-bener anu ente bawa tapi lamun lain ulah gitu be ya tuh ai okos mah okos eta kan eueuh kekeweran makana ai eueuh kekeweran lain kan lain geus aman nya seuri bae di dunia sia seuri di akhirat sia awas ya hudang ti kuburan tak kotok datang kongkorongo naon sia teh anu dipaling ku sia teh anu kekewerna digunting ku sia bisa ditukar itu teu bisa datang ka ditimbang aing milu bae kadi itu sia kabet teu bisa aing dek milu di hulu sia milu di hulu bari kikituan kongkorong mah haji pan eta di hulu aya kotok nyaho ya jasa ya kotok cenah di akhirat mau kotok yang ngomong engke sanggeus dihisab aing ngomong kotok jadi itu geus teu bisa disieuh-sieuh
pikir kurang mun urang maling ayam, maling domba, maling ngundi, sapi, kontainer. aduh, maling kontainer dipanggul kan kurang. Kan nu bogana teu kudu hese neangan aja ieu kontainer aing. Ayo ya Allah. Masya Allah, hati-hati orang mumpung kuari orang diberi kesempatan hirup sehat, dosa-dosa orang nunggu sekaliwat, urusan harta batur gera selesaikan. Hasibu qabla an tuhasab. Zaid bisa ngamilikan hayam buronan, manuk buronan, jeung hewan-hewan lain. Nomor kahiji bidompi biadi dicekal makeleun Tanpa ayat tanda kepemilikan batur jadi urang. Nomor kedua bijarhin muzaffatin kudu patuang anu ngagerak-gerak kana pae ngamatikeun jadi nu urang manah manuk, urang nembak manuk, ngejepret, pokoknya dengan jarhin muzaffaf jadi milik. Mun tanda-tanda kepemilikan batur ya mah. Bismanin jeung kudu lumpuhan urang kaleuweung ajubang di manuk benang ku urang dilumpuhan ku urang ieu na sukuna mun hayam gitu kene kan di naon gitu ngaranna make peso dicodet teu bisa lompat lumpuh geus jadi kepemilikan urang tetep mun eueuh tanda-tanda kepemilikan batur kasrijanahin jeung dihancurkeun jangjangna urang mah dipotong tungtungna abeh ulah bisa kabur eta jadi milik urang mun eueuh tanda-tanda kepemilikan batur. Urang kaleuweung aju ngajepret manuk benang si manuk urang dicokot manuk teh sageus dicokot aya tanda kepemilikan batur kayaning pamatukna dibedakeun jangjangna dipulas dipoles atawa sukuna atawa kadang dadana jadi mah manuk piaraan kajenting ku urang dilumpuhan kajen ku urang jangjangna dipotong tetep bae teu jadi milik urang sebab aya tanda kepemilikan batur. Banjir merabah di Bogor datang Karangkas lauk Ambalaya kabur termasuk sapeda pan sapeda mau nyawaan tak aya cenah bejana nu menang sapeda ngol ieu mah sapeda mun boga ye tu sapeda mah meureun aya nu boga teu bisa cekna ieu mah sapeda geus bete mah ieu mah meunang bae pokona mah dikali barang saat teh aya sapeda bahkan aya motor eta mah teu bisa jadi kepemilikan sebab sapeda mah pasti nang meuli di dituna. Motor kitu kene ieu mah lauk jumbo gede sok gede kieu yo ta eta lauk teh ya lamun memang aya tanda kepemilikan batur atuh teu bisa ku urang jadi milik urang mun urang nyaho aya tanda kepemilikan batur kecuali lah meureun mah banjir ieu pa uli marido sabot
dalil sosorangan. Tapi lamun urangnya kepemilikan batur asana batur ya. Waduh, ulah jauh-jauh lah helanan. Banjir di lembur urang, kemudian loba lele ambalaya, sedengkeun ieu mah lele teh lele jumbo, janu boga empang maki Zaid. Nu boga empang mah asana ieu. Ieu mah jumbo Ki Zaid nyaho urang. Jumbo ieu mah asana jumbo Ki Zaid. Nu boga empang ieu ti Ki Zaid. Kurang dialaan. Menang sabakul dibawa ka imah Ki Zaid. Pak Zaid, ieu mah beureunan lele Pak Zaid. Padahal ya ieu mah empang aing kebanjiran hadena geus ya. Geus ka empang alhamdulillah rabbil alamin. Nuhun nya. Nuhun beres ganjaran. Henteu. Ganjaran, masya Allah sih diberi ganjaran tak kumaha asik. Deh bilang sabakul dibawa. Assalamualaikum. Iya pasti nama nu Pak Zaidnya. Jauh nu boga empang jumbo. Iwati Pak Zaid. Bener bener iya mah iya. Siapa nang di situ. Alhamdulillah kukula di alaan ya. Alhamdulillah. Kek. Ada duit kurang tah. 500.000 1 juta. No. Mudah-mudahan mah isuk banjir deui. Eueuh di urang kajin nyaho ge bawa eta lele Pak Zaid tetep bae anggap lu kotok. Dianggap ieu mah titimuan. Nah, lamun aya tanda-tanda kepemilikan batur taruhlah jumbo mah nu rada murah. Tapi lamun di Ciamis bahkan gurame. Untuk di Jawa Barat kan paling terkenal gurame Ciamis. Eta gurame na teh tilok bau letak, tilok bau hanyir, nu mantak hebat, gurih. Coba orang gurame urang. Bau manehanana. Sia ngarti kan bau manehanana. Bau manehanana tah. Saya urang geus jaritakeun bau manehanana. Bau dirina. Mun sia teh dirina atuh kos gitu. Nah, iya jelas tasiade jelas. Wa biwuku'ihi fi syabakatin nasabaha ngajaring manuk baheula atawa racik baheula mah atawa lapun. Ariget kene teh zaman baheula budak-budak teh nyahoeun. Teh nyahoeun manuk teh diracik, manuk teh dilapun. Masya Allah. Teh zaman-zaman baheula eta ngaranna jaring-jaring manuk atawa jaring gede dihandap sama ditangkal pandan. Nah aja mah kokotokan bangsa manuk sarupaning kos kararitu. Nah iya ngajaring manuk baik jaring gede atawa racik atawa lapun asup kadinya jadi milik berarti liar mah pasti nama kajian rumah jadi milik ku asup nakana jaring nu ngahaja dijieun jaring jeung di pasar. Bil jaihi lama bikin la yuflitu minhu urang ngahaja di daerah pegunungan mah aya gunung ieu gunung antara gunung jeung gunung dijieun ku urang jalan anu sempit paranti ngahaja moro jadi kurang digiring ti ditu teh digiring kurang geus nyieun ieu jalan sempit antara gunung jeung gunung di dieuna ku urang make alat jaring atau di pager di ditu kurang digiringkeun tuh tah eta uncal nu ngaran hewan-hewan leuweung
etapan digiringkeun maka dinya tat ketika asup ka dinya teu bisa balik deui oko sosok mun lauk mah sosok teh geus asup ka jero ta atau bubu nya kan hayang balik deui hese lantaran aya anak bubu aya anak sosok balik ge asal geus ngejebrus ka dinya teu bisa balik deui kos kiai asup ka Golkar weh ora bisa comeback mani lah ngegejebur mengkonon itu kena bubu teh kiai lamun geus ka Golkar kena bubu Golkar lamun geus ka PDI geus kena sosok PDI berat eta kos kitu henteu salah mangga bae asal bisa karena Allah urang jadi kiai di Golkar mun eueuh kiaian parah da Golkar sok asup ngan lillahi ta'ala Allahu akbar kabira asing bisa bae karena Allah nah ulah disalah-salahkeun deui sebab di partai mun eueuh kiaian kumaha sebab di PDI di PKB mun eueuh kiaian kumaha sok gerara asup ka dinya na sosok ngaran dit balik deui ora bisa aduh jeung hook bae meureun deui aya karasana mun malan kitu ngan ke sasadana nu beda sasadana nu beda manuk bincarung lepas lamun teu diurus euy sasadana urang bisa ngadengekeun berbagai-bagai manuk bincarung tuit-tuit tuo-tuo tutu tahu macam-macam bincarung eta teu boga bapaknya namanya Honyobin bae nah kuari kurang alah asupkeun kana kurung sapoe dua poe mah bisa ngomong tilu poe kakarak kitu beda bahasa teu lepas kiai ge sarua anu lepas teu di partai teu di organisasi iya mah tugas aing mah ngaji ngalempeng-lempeng nu bengkok geus pokona sabodo sia daek ngadengkeun los teu daek asal aing lepas tanggung jawab di hadapan Allah mah titik lepas ngaranna tapi coba ge urang di NU bicarana kedeung-kedeung ke NU kedeung teu salah henteu asal bisa ya bener-bener ya NU mah pertama wadah Nahdlatul Ulama coba ke orang di Partai Muhammadiyah coba kita ke di non organisasi di HTI bisa demi eta bae mun teu bisa salah jeung kudu bisa karena Allah eta mah di organisasi mah rada deres lah sebab eta mah mambu-mambu agama lah anas titik malah mambu agama nih lah iya ora numpang urip temen ge tapi lamun di partai di Golkar di PDI enggeus dia mah enggeus ya ngagejebur ka sosong balik dia tuh bisa ayo bicara agama di PDI ayo bicara agama di Golkar ayo maksudnya sanajan agama pasti kadinya terlepas ya asup kana jaring asup kana jalan sempit nu teu bisa balik deui jadi milik teteh geus aduh di urang loba gunung teh kulon gunung karang gunung santet terus tangkuban perahu terus kadi gunung di Garut berbagai tapi terlalu luhur di urang teh gunung di NTB paling luhur adalah di India gunung tersebut anak-anak gunung loba antara gunung jeung gunung tapi orang meninggal di gunung di Arab di Mesir gunung batu malu orang di Swiss terus ke Mesir eta gunung eueuh jelema deh
kurang daerah dia mas 1 meter ge 1 meter jadi masalah 2 meter jadi masalah tuh kaditu los ke Mesir aplak-aplakan kene kurang bebeja karaja raja yang kurang ngandek milu dia sadaek nasiat asal hirup sih di dinya pau guru batu-batu kukula dek diturunkeun hiji di sok sah nyen saung sok sia dinya sadaekna jang balanja eueuh cai eueuh dahareun eueuh geus diceun nyawa di dinya diridokeun kukula embung nya iya tanda-tanda kepemilikannya. Walau aku asaidu fi milkihi lamun tunibas saidun gitu walau aku asaidun fi milkihi sara makburan alaih bitawajulin wa ghairi lam yamliku. Carita anu kaharti bae di urang ja urang mengabuburon henteu nu kaharti bae nu mah urang boga piaraan japati garakan urang japati masyaallah hebat dan japati teh japati piaraan biasa japati piaraan tapi diurus aya japati jang paranti melet batur macem-macem japati tak kuari urang boga piaraan japati loba ya 100 urang tapi kan ka itu japati urang teh ka itu bu aya maca tasbih mah tilok di itu japati mah ka itu duniawi ngaran japati mah dihitungan giliran maca subhanallah bae ini itu nih mungkin orang ditanya sih aku nanti mau tasbih baca subhanallah ya Pak Allah main itu bebas bae ikhlas Allah tungtungna teu maca ieu budak kita ini tah kebeneran barang kurang ditingali sore-sore aya manuk japati nambahan hiji atau 2 nah eta teh japati lain liar kan berarti batin batur kajian kumaha ge kapelet kun urang nah ieu mah nu babari bae walau aku asaidun mun teh terjadi japati asup pimilkihi kapemilikan japati urang atuh asara makduron aleh atuh bisa ditewak bisa dicekel lu mantak asup ka urang kena leget atau kena pelet hari ieu mah meureun hewan leuweung bitawahulin mah jeblog manuk mantas dileuweung kebeneran dileuweungna ieu katarik ku manuk urang datanglah aja jeblog di daerah urangna jeblog misalna paranti marabanana taneuh sebab jeblog tuh bisa diberdeui aya di non gitu ngaranna lingkungan manuk pemilik milik urang di kandang urang lain di kandang di luarna tetep bae lain nu urang teu jadi milik urang ieu carita manuk bebek sarua bae bebek kurang buka 100 ka hitungan ku urang teh aya bebek anu sejen nah ieu bebek waduh datang gede bae bebek anak-anakna di biasana leutik lain mah juga gede bae di aku we anak urang anak bebek urang aya batur ba mang aya bebek kula kadinya ieu aya ge janu aing aya tah ieu mah anak bebek ieu kira anak-anakna ulah loba omong pokona mah teu nyaho deui megarna coba deres bebek anak bebek di aku rada wajak apa dia mah aya sapi jeung kuda itu kan beda nah aku hari anak kuda milu ka sapi tetep bae kudu di aku bae ieu kuda anak kuda kudu anak sapi bae datang ke sidangan coba eta
cak nu boga kuda teh ieu mah anak kuda kula teu bisa cak nu boga sapi sebab nuturkeun sapi kula berarti anak sapi kula. Masa si sapi anakan kuda teu bisa masa. Eta tetep beda aku. Euy, coba pikir wakai aing geus mikir. Teu bisa. Masya Allah. Enak kan diajukan sidang sanggeusna sidang tah iya hakim ieu mah diaritakeun hakim kudu boga sapi teh ya. Terus ditoel jalan dapur, Pak Hakim ya ini maaf ya, kenapa ini saya padu dengan kuda, terus yang punya kuda ini anak kuda di aku, anak kuda dia, ya wajar enggak bisa begitu. Masalahnya ini anak kuda ngikutin sapi saya, ya udah aku kan aja, nggak bisa begitu cakap, nggak usah begitu. Oh ya tenang, masa tenang itu mah gampang gitu. Sidang terjadi, ada apa ini permasalahan? Ini kan kuda saya, terus ini anak kuda saya, terus kenapa? Nah kenapa dia aku jadi anak sapi dia? Oh cak hakim sekarang gini aja, anak kuda ikutnya ke kuda apa ke sapi? Ikutnya mah tuh tetap ke sapi, tapi kan anak kuda saya nggak bisa. Udah mana-mana yang diikutin berarti itu emaknya. Pak di palu punya tok tok tok. Isi aing apa hakim bolon. Anak kuda jadi anak sapi. Tinggal buka kuda gitu kan. Ini baru negara hukum. Bagaimana ikutnya orang mah? Yang aing jangan buka kuda heran aing. Nah, sidang lah, ganti hakim saja. Ganti hakim saja. Nah, pengajuan persidangan tentang anak kuda dan anak sapi. Ya. Cek hakim atuh anak kuda mah pasti kuda mah atuh anak-anak kuda. Kuda sapi. Bukan begitu ikutnya ini. Ikut kemana? Ikut ke sapi. Tapi kan anak kuda. Oh ya beres. Tenang. Udah. Jadilah persidangan kedua tentang pengajuan yang punya kuda bahwa anaknya diaku anak kuda salah. Tetap anak kuda ini adalah anak sapi. Dalilnya Pak, ikutnya dia ke sapi. Setiap yang ikut ke sapi berarti anak sapi. Palu deh, trok, trok, trok. Yang ngaing jeung boga kuda. Heran aing kok. Sapi anakan kuda. Di mana orang? Yang nanya masa si sapi ya beranak kuda sih? Ya nggak menutup kemungkinan, namanya juga hewan. Udah kalau udah putus begitu. Cak boga kuda. 3 kali aing. 3 kali. Sidang ka 3 kali. Insyaallah bareng sidang ka 3 kali tentang anak kuda diaku adalah anak sapi. Bukan 3 kali. Itu saya tidak bisa memutuskan. Cak hakim kan. Kunaon emang teu bisa memutuskan? Kura kerhead. Hakim cak nu sapi teh. Masa si lalaki head? Eta kahartikeun ku sia. Masa sapi bukan anak kuda? Ya tahu ti dituna sapi anakan kuda. Mantak aing teu bisa ngahukuman aing head. Ya Allah, eta baheula bae baheula. 3 hakim baheula eta zaman hakim Suraing. 3 hakim nu 2 neraka jahanam. Hiji komo di tahun 2020 di kepresidenan yang mulia. Presiden kita terpilih, hakimna imam hakimna wallahu alam bimuradi. Lamun kuari aya hakim memutuskeun sesuai jeung aturan-aturanana, lain hakim tau malaikat ku hese-hesena. Ternyata horenganan kuda
anu ngalahirkeun kuda eta malaikat Jibril mencoba hayang nyaho kebenaran tentang hakim-hakim baheula ngarupa kuda ngarupa anak kuda Mikail seperti itulah Masya Allah karim ulah-ulah hakim pugu kiai ge asal geus asup ka Golkar geus lain deui ngahukuman anak baheula mah nyana ngahukuman kredit teh haram hiji barang dua harga anu berbeda lamun cash mah 10 juta lamun kredit 20 juta kecuali cash jeung kredit teh akurat atawa teu ngayakeun cash kredit bae halal ieu mah hiji barang dua harga berbeda antara cash jeung kredit baheula mah galak haram sia goblok itu teh riba ulah asup kuari ka Golkar nanyakeun deui haram lah barangkali geus disogok deui ku Golkar jeung ku pamarentah ditanya ki haram halal kadang haram kadang halal ya kiai goblok bisa konstitusi hukum kiai ya bisa baik ya sapi ge bisa anakan kuda teu bareres kiai geus mau diteruskeun lah koing loba kiai Golkar masalah ieu aduh lain salah Golkarna lain salah PDI salah nyanana tambah itu kudaon laju goyang-goyang gitu kerawang goyangnya terjadi milik dia mantan di negara bitawahulin jeblog wa gairihi jeung lian-liana bisa balik deui ka pelet dan lain sebagainya ngahiji jeung kepemilikan urang atau tetep lam yamliku fil asahi itu jadi milik oh Masya Allah loba kejadian anu terjadi besi pernah seperti itu maka tobatanlah urang ya wa mata malak wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Ilam yaktar lamun orana milih ya walad wal aula maka utawi mboke iku kang leuwih utama waqil dan ucapakeun afal yuqra'u dan undi ya walad bainahuma ing dalam antarane karone abi lan walau arada ahaduhuma safar hajatin lamun ngarebakeun sapa salah sawijine karone ablan ing lumaku hajat kana waladul mumayyiz wa ghairuhu ma'al muqim maka ana sapa anak kang pinter lan liyane waladil mumayyiz ikut tetep sumertane wong kang ngadepi umah ada yahuda malah babalik ya ahad musafir sabaron aqlatin dawa ing ngalancong naqlah alabu awla magaudai babane iku kang leuwih utama bisarti amna tariqi kalawan syarat aman dadalane ya safar kalawan syarat aman dadalane ya safar wal baladil maksud lan aman negara kang den sejane gila den ucapakeun balapad wa masafatu qaslin lan masafah qasar wa maharimul sabati bi hadza kalabilan utawi pirang-pirang mahram sabahe ing dalem iki laiki safar iku gaya
Wagadalan iku gaya mengkono atawa iku kada gaya ikilab ibnu Amin li Zakarin utawi anak lanang saking paman kang tetep kadalanak. Wala yudalan oraden wahiya ibnu Am unzani anak wadon bain rafaqatu maka lamun ngarewangi wing unzan opo bintu anak wadone iya ibnu Am itu zulima maka den pasrahan adwa maka den pasrahaken ya unzan ilaiha maring bintu ilaiha maring Sadajan urang ngeraskeun nya kumaha hukumna jalma nu nikah teu make ngaran sorangan. Misalnya tadi ngaranna Sari tapi pas akad nikah ngaranna diganti jadi Suri. Seetik sama beda nantu atau jadi Susi. Alasanana nu mantak diganti ngaran supaya bagus milikna atau supaya langgeng rumah tanggana dukun kajian hukuman. Yang sajaban eta kumaha hukum secara agama. Itu teu naon ganti ngaran mah. Urang diganti ngaran deuk nikah, teu naon teu deuk nikah ge diganti atun teu naon masalah jasa. Bisi kanyawan kuno kolot nikah deui nu kadua ganti ngaran. Oh na masalah je jelemana nyana-nyana keme mun ganti jelemana ulah. Tapi kudu dikanyahokeun sebab ngaran eta berarti menurut Islam. Lamun urang nikahkeun nyebut ngaran kemudian aya di hareup salah ngaran, salah binti masalah. Sebab nu deuk ditikahkeunana aya ngajogrog di hareup eta rek saha bae ngaranna si eta anu make kembang culan. Eta jadi salah ge masalah janyanana aya di dinya. Tapi lamun jelema gaib salah ngaran, salah binti atau salah binti bermasalah. Hendak dihadirkeun nikah teh aya mangfaatna menurut Imam Syafi'i. Namun dijogrogkeun di hareup salah binti, salah ngaran, masalah ja emang nyana jelemana. Tapi lamun dieuweuhkeun di forum haju salah ngaran bermasalah. Kudu diulangi deui pertikahanana lantaran salah ngaran atau salah binti. Gitulah. Jadi kudu dibejahan heula ya ngaranna Susi. Jaka mari mah ngaranna Suri pan jadi Susi. Lah gandeng kiai diganti. Abeh naon? Abeh sugih nu jelas mah. Prak bareng urang Jawa teh urang Jawa. Nikah dihitung nu ieu sangaranna tadina mah Suminem. Diganti jadi Surati. Nu ieu sangaranna ieu lalakina ngaranna tadina ieu mah Surono. Jadi kunaon tuh jadi Surini. Isu kabeh abe bagus orang Jawa tak gitu. Jaga gara 5 bulan japa pegatan. Loba jasa jana kos ka itu. Urusan kos kitu mah sanggakeun kanu gaduhna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya di dieu manu ngaran salakina ngaranna Pengki, pamajikana ngaranna Runta, anak baranakan ya. Jan teu pepegatan. Masalah ngandek diganti mah masalah Kangjeng Nabi ge osok ngaganti ngaran ngan diganti kuno bagus ngaranna. Kumaha mun kieu tadina tos nikah pake ngaran sorangan tapi tos sababaraha bulan nikah kitu ngaranna diganti soalna geringan bae. Cenah ieu cocok dina waktu nikah, teu cocok dina waktu nikah ngaran nu ieu diganti. Masalah teu mau komo teu nikah. Teu di luar nikah atuh teu naon. Saat tadina ieu ngaranna
ngaranna yada tadina marta. Oh aju geringan ganti geringan bae teh ka dukun sek dukun ganti ngaranna abeh sehat bae alhamdulillah kuari diganti ngaranna jadi bakru aju dagang nyana teh macet bae dagang naon bae di modalan macet bae bebe jadi ka dukun ieu jang macet bae oh ngaran nu keur ieu sa marta kuari bakrun hijikeun marta bakrun dagangna naon martabak atuh bener bae jadi sugih eta masyaallah luar biasa gara-gara dagang martabak jadi unggal pengkolan boga martabak nyana teh atuh loba anak loba martabak mah masyaallah padali jeung haji awal nazim kuring teh ngimpi di akhir bulan Rowah ngimpi ka Mekah bebejalah ka adik-adik kula jaka haji ngimpi ka Mekah ku jelas eta keluar ti Jabis ka Haram geus bae langsung Ramadan menang sabaraha poe Ramadan duka 5 duka genep jol bae aya Haji Sufari jeung kitu putra Kiai Bukhari ti Pandeglang hayang buka bersama atuh buka bersama bae jak kula mung bage buka bersama bae jeung santri aya 300 meleuwih meureun dengan santri di luar kula jero atuh bersama bae sarua bae kula mah jeung pamajikan jeung anak bersama dina waktuna bareng sih beres buka janjinya nyarita jadi kiai cenah kula ngaberangkatkeun kiai dijawab tengah jawab setika-tika ngomong deh datang ke 3 kali teh dia heueuhan teh dia henteuan cicing bae kula mah geus beberes menang 2 poe titah moto geuyanna keur ngaji ge di dieu jeung budakna foto besok pirang moto atuh balik deui ka majelis geus bae menang 3 poe di dinya urang nyeun paspor nya ji beneran teh ieu tuh beneran yen paspor tidinya leng kabar berita jadi tante si ke Mekah masalah guys kula mah padahal mimitina loba nu nek ngaberangkatkeun teh di Tangerang BG aya 2 aju di Jakarta aya henteu ieu mah ku sebab diawali ku ngimpi besi isyarah ti Gusti mantak cicing bae kumaha bae buktina lantaran ngazam ka Mekah teh 5 tahun sakali ge ti almarhum keur ngadoa Baitullah tahun 90 ngadoana jeuna ulah unggal tahun pan siamah magahan ngaji geus 5 tahun sakali bae oh tuh ngadoa 5 tahun sakali minta ka Gusti alhamdulillah diijabah bae ku Gusti geus azam teh tahun 2012 ngan meunangna tahun 2013 lantaran loba nu milu kula mah bisa tahun 2012 loba nu milu di dieu ahli-ahli jamaah nu nyaho daftar bareng Haji Pendi, Haji Firdaus, Haji Hayatami nu sok dieu bae Haji Pamuji nu sok babarengan jeung kula marilu deui mirilu bahkan marawa pemajikan jeung babaturan anak haju di Garut deui rombongan itu mertua teteh pemajikan adik-adik pemajikan marilu aya genepan nah marilu meunangna 2013 atuh mundur kula lantaran nyana yang bareng jeung kula mundur kajian geus eueuh masalah ieu mangimpi ngimpi aju kos kieu kajadianana aya nu kaberangkat di awal aya 4
unggal tahun di 2 tahun ieu aya nu ngaberangkat hayu bareng termasuk aya 2 PT nu endek ngaberangkatkeun kula termasuk Tangerang hiji Jakarta hiji. 4 tahun ka tukang mah di Jakarta datang kabeh jeung bos-bosna urang India. Salah sahijina urang India hayang bareng diberangkeun teh lah teu bae pokona. Ieu mah kulantaran awalna ngimpi bisi isyarah ti Gusti ngajawab teu jeung teu na. Tapi terus we moto mah hayu bae nyieun paspor mah hayu bae. Datang ka Sawal batur berangkat kula mah can meunang kabar. Can meunang kabar bae. Ih, atuh berangkat bae alhamdulillah henteu bae masalah. Dina teh kumaha Gusti bae. Berangkat bae atuh hayu, teu berangkat bae atuh masalah. Kitu bae di jero hati kumaha Gusti bae. Tapi Sabtu kamari 2 Sabtu berturut-turut manasik manasik mah kozuneuk berangkat ja manasik. Sabtu kedua dibere tas tapi jangan dibere surat paspor ke naon teu suntik henteu ditawaran dek suntik moal lah moal disuntik coba ke Mekah teh disuntik bisa teh henteu teh disuntik geus beres batur geus ka marga berangkat kula mah nanyakeun teu naon dengan nyana bae ngalaporkeun can menang pisa terus batur berangkat deui kula mah di beja ade can menang batur berangkat deui geus ngaberangkatkeun sabaraha urang bawa kula mah mentak ditaranya ku dulur-dulur boh ti mertua boh ti dieu boh ti rekan-rekan atuh aing can aya kumaha engke bae tapi kamari keputusan alhamdulillah geus aya 70% meureun insyaallah poe Minggu hareup berangkat. Jadi poe Minggu hareup insyaallah kula berangkat, kemudian masih ngaji kene tapi bab berangkat dan can jelas. Hiji can dibere surat. Imun ke bandara, mana suratna? Eueuh, atuh deuk ka mana balik deui? Atuh balik deui Kang. Kula bangges di bebeja batik wari besi ke bandara je balik deui, ulah diseungseurikeun. Eueuh masalah ya kumaha Allah bangges ngagerakeun. Di kula nganasehatan ka jamaah-jamaah nu bareng jeung kula urang mah tenang bae, pasrahkeun geureuh ka Allah. Cenah berangkat bener-bener nasib kudu berangkat cenah henteu atuh balik DB di jero kamar jeung pemajikan 40 ulah keluar-luar asana keluar-luar reuneuh tah pemajikan pas kitu dongengna. Jadi hari ngomong manggeus Minggu hareup jamna encan jelas aju suratna ge encan ngan dek dibatalkeun ulah cak ituna nanti akan ditandatangani berarti geus aya tanda-tanda bakal berangkat jeung geus diterima geus aya di meja penandatangan pisah anina mah di luar bae kuari geus tadina dihandap bae kuari geus ka luhur meja tinggal nanda tangan doang mun nyana teu paeh ka tanda tangan tah. Masyaallah. Ya eta barang kulanya horeng lalakon haji teh muringkak bulu tadi nama teu pati nyaho. Barang asup ka dieu sok dibere beja horenganan kos kitu nya. Masyaallah kuari. Jadi kuari teh atuh anu bisa nyogok gede berangkat. Anu teu nyogok mah kadang-kadang teu berangkat. Mentek bebeja ka dieu nu boga PT Uswah Hasanah Kiai mun nyogok ieu berangkat tapi mun teu nyogok ditandatangani cepet mun teu nyogok ieu wallahu alam maning wallahu alam ji panjenengan Kiai kumaha kajen coba yang nyaho ulah nyogok coba lantaran jamaah 170 jeung anu babaturan aya 400 plus kene
saurangna mun nyogok teh minimal 5 juta, minimal nyogok teh 5 juta, aya nu sampai 10 juta. Eta teh keputusan Menteri Agama. Nah eta kos kitu. Jadi kali 170 jamaah berarti saeuheun duit. Mun kali 400 jamaah 2 cek urang geus pasrahkeun ka Allah ulah nyogok coba. Mantak rada lambat lantaran teu nyogok. Batur nu nyogok teh latih. Nyana bebeja. Mun ieu nyogok, kuari nyogok isuk geus tanda tangan aya. Ulah lah sekolah. Coba hayang nyaho. Coba hayang nyaho kumaha diperketkeun bae geus. Aya nu geus nyogok 15 juta, aya nu geus 20 juta nyogok. Atuh bisa gua lancar. Tapi aya nu geus nyogok 15 juta ge encan keneh bae deui. Encan keneh menta tambah deui. Jadi adu tawar kuari mata sogok menyogok teh. Alhamdulillahirabbil Na'udzubillah min. Ya haji teh kos kitu teh haji. Di Depag boro-boro di Depag pusat Depag kabupaten coba mun teu nyogok teu ceuli. Teu ceuli. Ngadenge ti calon dirjen haji teh besan abah urang Jogja rencanana tahun ieu tasajian ieu bakal diangkat jadi dirjen haji. Nu kudu nama ayeuna ngan encan ditandatangani ku menteri, nu mantak henteu ditandatangani cak menteri minta 500 juta. Embung dulur kula nu di Jogja turun 300 juta. Tetap kekeh embung baik. Saya mah kalau pakai nyogok enggak. Kalau enggak nyogok silahkan. Kulantaran teu nyogok nu aturan tahun ieu jadi dirjen haji, ieu tahun ieu pisan ieu nu surveinya ge nyana ka ditu. Nu utar atur di Mekah di Madinah na ge nyana segala rupa lantaran teu nyogok datang ka kuari can ditandatangani sebagai dirjen haji. Wallahu alam kadituna mun nyogok ayeuna keneh mun teu nyogok henteu. Bebejalah ka kula melalui telepon awal kula ka Jogja. Cek kula jangan. Ulah geus lah apa artinya apa jadi dirjen kalau masih sogok penyogok. Nya cicing tadi nandek meureun. Ajeng teh. Kula ka Jogja waktu nikahkeun alo naik ngobrol lah penuh tentang urusan kos kitu. Nah iyalah datang ka kuari cad ditandatangani padahal nyana sangat rapih jeung nyana boga rencana perbaikan. Iyalah masalah haji orenganan kos itu mun urang ngobrol jeung bangsa pegawai haji arempuk babari kos masalah teh barang prak bae di lapangan bermasalah cucuk mulu gede cucukna gitu bae anu kadinya teu kena cucuk lagi hampir kena cucuk deui tah jadi makeur carita orang kos kitu urusan haji teh Indonesia teh kos kitu eta cacak urusan haji komo nu lain urusan haji geus bisa dibayangkeun ku urang. Ya bakal carita we kabagusan pemerintah urang teh kos kitu bagus jasa rapih jasa kemasanana pohara hebatna nu penting mah make sogokan. Tah gitulah. Jadi jang tahun hareup kuari geus dijual. Nu jang tahun hareup teh geus dijual. Jadi lamun kuari teu meuli tahun hareup hese deui. Terus ugal tahun dijual berani sabaraha. Alasan pemerintah Indonesia ger waktu kamari ieu hese lantaran cenah pemerintah Saudi na mempersulit. Tari heula ka Saudi PT teh. Ternyata orang Arab na ngomong kieu, kenapa sih dipersulit di Indonesia hebat jasa babari jasa orang di Arab. Duta tadina didengung-dengungkeun jeung diomong-omongkeun ku pemerintah Indonesia
justru sulit di Arabna kadar itunya ngobrol langsung. Ternyata babar ijazah malah aya potongan-potongan urang makin loba jamaah makin aya potongan babari. Bahkan nyana ngomongkeun saya sudah menawarkan ke pemerintahan Indonesia karena Indonesia terbanyak jamaahnya fasilitas buat orang Indonesia sebelum negara-negara lain Indonesia dulu ring satu nih terdekat ini sekian kunaon tidak raeknya na Arab ge gode kepala taka orang Indonesia boloon endahan milih nu di handapeun gunung nu aki-aki mah paeh di jalan eta nya gideug bae teh urang Arab teh gideug bae masyaallah isi Indonesia cek nya otakna mafimuh cek nya tidak punya otak mafimuh urang mah masih muh meureun orang teu boga otak didengkul cek nya otak Indonesia mah urang diisin-isin ku urang Arab isim jasa nah iyalah masih keneh bisa seserian tapi menteri agama di hareupeun urang depag di hareupeun urang masih keneh bisa seserian seperti etalah kaayaan kula ngobrol teh lain jeung jelema leutik pidir jeuneuh nu sababaraha taun jadi bendahara haji besan abah almarhum teh anakna jadi di gitu bendahara haji selama sababaraha tahun terus sebentak aya kababarian urusan haji nyana siap budaya kesulitan tapi tahun ieu mah bingungeun nyana ge lantaran menteri agamana kos kieu entak kukulang ke diantara jamaah di dieu aya nu dipilih meureun engke deuk dijadikeun menteri lah kukulang itu diturunkeun ieu jadi menteri mun teu bisa di itu menteri pasar bae atuh cak cenah babari meureun nyonggok ge can pugu we leutik mah aduh Gusti Allah ya Indonesia eta manggis kitu bae jadi Allah nang Allah kabeh hakikat nama keur nembongkeun kabokbrokan pamarentah Indonesia kos kitu bokbrok jasa jadi urang ayeuna ulah kabawa bokbrok atuh lo kudu loba sabar kudu loba temah di saat-saat bokbrok urang kudu nemah jeung kudu sabar hilaku ummati fi yadi gulaimatin rusakna umat kaula aya di leungeun budak ngora sufaha anu barodo bongan nagara ieu dipasrahkeun ke budak ngora anu barodo kos kitu buktina cak Kangjeng Nabi lain cak kula laku ummati fiyadi gulaimah aya di leungeun budak ngora gulaimah budak ngorana nu bodoh tentang negara bodoh tentang birokrasi berarti bodoh tentang agama kabelah dituna hilaku ummati piyadi gulaimah Quraisy aya deui kabelah dituna hilaku ummati fiyadi imra'atin rusak negara lantaran dipasrahkeun ka awewe kos kitu geus pokona mah ternyata pan kiaina anu milih teh entek kuduna mah hakikat mah ti Gusti Allah urang bisa neuleuk ku mata urang langsung kabokbrokan bangsa Indonesia Banten teh sabenerna mah kudu dikebalikeun tapi ternyata kos itu sampai saat ieu masih can aya keputusan suara terbanyak adalah suara WH tetapi kunaon atuh berita masih simpang siur lamun ku urang ditelepon di mana-mana WH tapi sampai saat ieu can aya keputusan mudah-mudahan ieu negara urang dipimpin ku neujreug kudu bener kadanan sa Indonesia tuh sabanten ieu geus ieu mah ya sakedeung deui bakal pilkada teh naon kalah ngomong jeung urang ketos bae teu paham bae pilkada teh padahal naon meureun eta teh bakal aya kepala daerah bupati nu urang pantaun ieu hengse ieu mah beusi aya nu endek daftar ti antara jamaah nu hayang jadi bupati siap
bebeja ka kula urangnya negara sorangan ai geus kos karari nu bakal dipinton kena anak Pak Isbet nu awewe bejakeun aing mah moal ngadukung salila awewe moal lalaki ge mun ti Golkar mah moal greget jasana kitu we pokona mah geus bejakeun ulah wani-wani orang Golkar ka imah bisa kitu be greget jasa di jaban baheula kula mah ka partai Golkar teh pan cenah kiai kitu amat buat teh henteu ku ari mah leuwih jero guru aing hancur ku Golkar kawauh aing hancur ku Golkar kiai nu ku aing didambakeun hancur ku Golkar aing teh nyeri nu sabenerna mah ku tangkorak sia goblok meureunana penghancur teh kurang kumaha di Banten mun dihitungan aya 5 kiai besar hancur ku Golkar teh goblok da Golkar teh di Garut di ditu aya 2 kiai goblok da Golkar ajur Bandung aya 3 termasuk salah sahiji babaturan kula ajur ku Golkar kuari ge ulah disangka henteu ngajurkeun da Golkar hendak besi boga tatangga nyana aya di partai Golkar palian gitu pokoknya agama iya ajur-ajuran ku Golkar mah kadang ku Cilisia pra kiai na ka Golkar boloon cek kiai aing mal ngaji deui cenah minggu hareup mah sobodo sia aing nita henteu ngaji ka dieu teangan ku sia kiai ka ditu nu akur jeung Golkar sia tadi itu emang balener gitu kiai Golkar curig kabeh tah mah kunaon atuh sia sok bataha teh pareum-pareum teuing masyaallah teu kudu dicaritakeun jelema-jelema di urang kiai nu asup ka Golkar ajur-ajuran santri arareueuh pangajian bubar sugih henteu pannyana tinggal udeng-udeng we gede eta pan ajur ku Golkar teu karasa mentak gregetna ka Golkarna masyaallah mentak kula mah embung geus kamari geus ngomong ka babaturan si itu teh DPR Golkarnya ulah diajak ka main tapi nyata nyolonong mah atuh Allah saya nyolonong mah kan mun bisa ulah deh geus kan teh yang wauh jasa jaing ieu mah bebeneran si pacar lalagan bos ya aduh geus greget deh pokona ka Golkar gitu baik tek mun aya calon di Golkar ulah dibawa ka ieu. Leuh cenah aing mah teu ngabutuhkeun ka kieu aing deui leuwih teu butuh ka sia. Sia teu butuh ka aing komo aing. Geus papegatan ti dieu keneh datang ka akhirat. Itu bae geus titik teu ngaku bae aing pokona. Teu sia aing teu ngaku ka sia. Leuwih ti heulaan aing teu ngakuna ka sia. Tibatan sia teu ngaku ka aing. Leh cenah sia mah sombong, aing kajeun sombong pelubah dieu mah. Embung bae pokona mah. Sebab kiai-kiai guru-guru aing jeung kawau aing ajur ku Golkar sedih ieu hate nu tadina aya pangajian rusak pangajian aku Golkar tadina boga santri ndeu kumaha atuh ngadoakeunana lamun geus kadahar duit Golkar bae sarua jeung dikulub beuk kabeh duit Golkar ku masyaallah eta mah geus duit Golkar mah meureun seuneu jasa meureun nya seuneu jasa meureun cenah kieu ngaji ka dinya ieu perlu ye aing kan teu neuleunan naon urut nyanana tah sabaraha kiai emang teu sedih gitu bu muridna jara di kiai ku ari di Tangerang baheula didatangan ku tangkorak Golkar eta ya Pandeglang aya 2 di Tangerang aya 2 5 kabehna Serang hiji Seku diceritakeun ngaranna. Masya Allah, pengajian gede santri ratusan. Komo nu laletik mah terlalu teu diceritakeun mah, geus paeh jasa tah mah. Eta mah nu gede tah mah nu 5 mah, nu leutik mah tah mah wujud ka Adam kuari teh. Sarua jeung kamang-mang we tah mah. Lempangan teh gitu. Aduh, pantiga sedih doang urang. Aduh, ieu teh kiai elmuna ka mana, korepna ka mana. Saha nu ngancurkeun Golkar. Mantap ke otak pikir atuh sia kunaon asup ka Golkar heran aing mah. Idih. Keur carita napak tilas baheula sarua ku ari ge leuwih jahat malah. Leuwih bener.
sekali deui besi aya buka tetangga anu suka Golkar ulah di bawahan kalian barang si analian maka aing bae deui kita ku kiai cenah kalian ge lain jelemana kalian ge kalian pangaruhna ulah milu maksudna jahat jasa ieu kuari anu ngancur ke negara urang Golkar coba ge koruptor teh anu tatarina timbul di Golkar pindah doang ke partai ieu partai jelemana mah atuh Golkar eta keneh pilkada sing hade nu rapi jelema nu ngosok bake kopiah pilih asana ye kuari geus kadanya ieu mah rake kopiah bae mancrit ujianna kopiah ulah konde atuh masyaallah jeung ulah ti Golkar tersep ngaji naon gara ya kuari aduh Gusti Allah ilam yakhtar andai kata ieu budak teu milih indung atawa bapa ketika pepegatan Zaid jeung Sarwiti ieu anak nu ngaranna Khalid teh milih ka bapa henteu milih ka indung henteu ai tadi mah milih ka bapa bikeun ka bapa milih ka indung bikeun ka indung mun milih kaduanana koclok kuari mah teu milih duanana mapun tilu tadi kumaha lamun eta Khalid teu milih ka bapa teu milih ka mak fa ilam yaktar fal ummu aula bikeun ka indung lantaran indung mah leuwih deudeuh jeung leuwih nya wakila tapi cek sakaol mayukrau dikocok bae diundi bae eta ki Khalid teh di antara indung jeung bapana mana nu kaluarna mun nu kaluar indungna bikeun ka indung mun nu kaluar bapana bikeun ka bapana lantaran nyana teu boga pilihan kudu dikocok kabeh adil sebab mun dibikeun ka indung bae tetep bae di bapa aya nyungkelik mun dibikeun ka bapa di indung aya nyungkelik geus supaya adil nah ieu dikocok bae mana nu kaluar eta bikeun budak kadinya jang ngurusan teh lain sakadar ngurusan ngising jeung ngisangna dahar jeung bakena lain tapi masa depanna ieu budak ngadidikna kena bisaeun maca Quran kena pahameun bab agama eta masa depan etalah nu paling penting teh di mana ieu budak teh kuari geus saya di bapa ngaran Zaid atawa di indung ngaran Sarwiti cuman walau aroda ai praktea boga maksud ahaduhuma salasai di indung bapana saparo hajatin kana ngalancong hajat boga kabutuh dek ka Singapura ieu teh boga kabutuh dek ka Malaysia boga kabutuh dek ka Surabaya sedangkeun ieu anak teh aya di bapa ta eta anak ulah diantepkeun lantaran nu dimaksud teh ieu supaya terurus kana waladul mumayyiz wa ghairuhu ma'al muqim hatta ya udah bikeun kadu mukim teu ka mana-mana datang ka balik deui Khalid milih ka bapa atawa Khalid dikocok antara bapa jeung emak teh nu kaluar bapa geus kuari aya di kawasan pengurusan bapa ai prak menang sebulan atawa 2 bulan bapana boga kabutuh erek ke luar negeri ke Malaysia ka eta teh si budak ulah diantepkeun bikeun ka indungna nu henteu ka mamana datang ka balik deui sabaraha bulan teh bapana saya di Malaysia ternyata 3 bulan balik di Malaysia karak cokot deui atawa indungna di indungna ieu teh budak teh ku ari teh indungna walawa weuleuh da ditinggalkeun ku salakina nu neangan maisha teh sulit jasa di pabrik di urang teu ditarima di Jakarta teu ditarima sedengkeun kebutuhan mah aya keur dibuka ku ari masalah TKW teh di Korea di Thailand
Nah ye manehanana daftar ka ditu ka Thailand anak ulah diantepkeun bikeun ka bapakna pengurusan anak nyanana bleng ka Taiwan ka Thailand atawa ka Tai bangsa kari itu betul Taiwan Thailand Taipei gitulah carana supaya ulah terbengkalai. Jadi budak teh boga perasaan aya nu ngurus, masya Allah. Saparona kletin atawa berharap boga karep salah saijina indung atawa bapana ieu teh saparona lah indah indungna mun aya di indung teh fal abu aula atawa aya di bapa pindah saparonak latea terdesak situasi model gempa, terdesak situasi tsunami, terdesak situasi politik diubrak-abrik, maka manehanana pindah na ieu anu berkuasa nu leuwih hebat pal abu aula bapa leuwih utama pengurusanana. Atau memang iya mah erek pindah mencari nafkah di Jawa Tengah erek ke Tangerang lantaran bejana can aya cinglu dibuka kadar ieu nyana ternyata barang datang ka dieu geus aya yayasan horeng asup teh asup dan lain cara baheula mah ditampung di pabrik teh mudah teh kudu bake mayar ieu mayar itu ku ari mah geus aya uang jagoan di dinya teh kudu kabagian nu boga yayasan LSM teh atas nama lurah teh pengamanan teh dihitung-hitung kudu aya 3 juta puguh nyana deuk digawe di ditu ge teu boga duit ka dieu diperet kudu aya 3 juta masyaallah batur anu kesanganana nyana anu ngarokokna geura paeh ge coba ge eta 3 juta meuleum nyana ajeun kumaha ieu emang kumaha mledejang kieu mas dari mana saya dari Jawa Tengah mau apa ke sini mau cari makan ikut numpang aja di sini mau lamar kerja ya iya ada beritanya di sini cinglu katanya ya udah saya bantu aja ya nih atas nama saya udah kesono dibantu oh barangnya nangis digawe teh neangan terima kasih amat yang dibantuanku si eta ieu alamatna Waalaikumsalam oh ada apa mas saya kan dulu dimasukin kerja terus ini saya sekarang udah kerja alhamdulillah kebayar kontrakan kerja udah bulan saya mah ini rasa terima kasih nih ya asem-asem juga ada jeruk nih ini apa ini yang ini kopi dilihat ya orang-orang apa katanya kopinya kapal api ini mah kapal kebakaran adanya ini udah Yes, ya unggal bulan datang deh. Saya terima kasih deh rokok. Saya terima kasih deh rokok deh. Eta halal tama kos kitu mah halal tama. Eta mah naon ngaran-ngaranna syukuran tama ngaranna. Nu kos kitu teh itu engke beuki maju si ieu atuh nikmat ngadaharna. Salatna ge tentrem Allahu Akbar. Mudah-mudahan kapal kebakaran datang deui. Tuh ngeunaheun mentak ku karna Allah mah geura ge nikmat tapi lamun ditagor ada segitu masuk tidak ada tidak bisa bae nya 2 jelema 3 jelema 10 jelema duitna pahit kajian ku kumaha ge eta teh moal semenit ecan semenit 2 menit beak duit kos kitu mah beda beak kabeh cok geuleuh calo blek beak kos duit lurah teh eureun jadi lurah nu aya ge beak coba ge contoh lurah mana nu langgeng hartana bae heulanan mun kukula disebutan ti jati ka dieu harang geus warauh kabeh atuh terus ka belah dieu ka Kendal terus ka belah dieu ka Teureuk ka Cikupa tuh nyaraho kabeh beungeut perang kabeh tah mah tuh nyaraho beak kabeh
boro-boro nu hasilnya na jadi lurah nu ditinggal kolot teh ludes aya pangkuari lurah nah ieu nu ngaji mantan lurah ku kula sok didilan we sabaraha mah loba ieu kuari habura mantan lurah tetapi deurus cenah darek ngaji eta masyaallah kula mah bangga jasa mantan pejabat mantan lurah ngararaji geus sanajan di handapeun tangkal Ambon masalah geus ngaji pokona mah hebat eta aya ada datang ka maot malu bejakeun ngaranna sasalama di zaman abah kula ceurik biasa ngaji ceurik kurut pejabat Tangerang PNS nama deket ka Pak Ismet ngan rada luhur umurna eren nyana ceurik bae di zaman abah teh terus be kebelah dina zaman kula ngaji kunaon aya lebaran bebeja jakana boger zaman da eta jadi pejabat cenah kiai kunaon lah geus teu kudu caritakeun ku kumaha meureun bapak doang nu sajeun mah teu tai podol sero wamehan jakana kula nyebutan buat si anu mah henteu komo si eta buat si anu mah henteu eta deui rakus biasa kula pan nyarah teh ngaran-ngaran buat si eta mah henteu terada meureun nya ceurik rek kuari maot tapi maotna bagus biasa masyaallah lantaran nurut kana sehat kabelah dieuna menta wiridan dibere sholawat maca sholawat dibere sholawat baca sholawat beberang penting. Alhamdulillah nyana amanat ke anakna sia dagang baelah ulah jadi pejabat cara abah besi teu sobar cakna teu sabar naon bah neuleuh duit cakna kabita bae Gusti ya Allah tapi ulah suuzon kanu kuari ngajabat atuh buah henteu nu kuari mah nu baheula bae kos kitu kumaha nu kuari tapi henteu kabehan buahnyana nu henteuna atuh kitu bae sih jakadeuna haju meuli mobil deui ada rese tuh masalah cuma tinggal tanggung jawab masing-masing kejaga di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Tah, ieu pindah ka dieu. Eta teh anak ge kumaha? Kalabu wala bisarti amni tariqihi dengan catatan aman di jalanna. Bawa wal baladil maksud jeung negara nu dimaksud aman bawa anak teh tapi lamun kieu mah ye aduh cenah ieu mah boga maksud dekat ditu ye dekat mana erek neangan perusahaan perekonomian sugan beja boga kawau di mana di Libya cenah ye woi sih di Libya cenah aduh atuh pan eta bahaya anak ulah dibawa ka Libya mah bisa modar ditembak sia pugu mamar kadapi geus nah ulah tak ka negara kitu mah ulah geus sebab teu aman teh mah baladil maksudna teu aman boro-boro eta cacakan ka Mekah di bekana perang atuh ulah ka Mekah di jalana teu aman ulah ka Mekah mentak baheula mah kosok gitu ngadongengkeun rukun Islam teh hiji syahadat dua salat tilu zakat opat puasa lima munggah haji lamun kawasa di jalana bisa anda kolot baheula mah eta kos kitu aya kos kituan tah aja lamun ditanya eta maksudna lamun kawasa di jalana mah kitu bae geus pokona mah ti guruna ge kos kitu nya ge teu ngartieun lamun aman di jalana teh teu nyahoeun nya ge emang teh dituna kitu eta mah ilmu tuturunan rapih kolot baheula kula kudu gandengekeun almarhumah baheula nini sok ngabaga syahadat kula sok aya di sisi kula asyhadu an la ilaha illallah artina kula nekadkeun kula nguningakeun kula ngayakinkeun di jero hate kaula moal robah deui datang ka pae sanya-nyana teh aya pangeran wajib disembah angin Allah tah nyaritakeun asyhadu teh panjang
kula nguningakeun kula nyaksian kula nekadkeun di jero hate kula moal robah datang ka paeh barang dibaca di kitabna emang kos kitu teh teh baheula mah bisaan guari mah teh guari geus baca artikeun kos kitu bae geus teu rapih entek hiji syahadat dua salat tilu zakat obat puasa lima munggah haji lamun kawasa di jalana geus sakitu nah eta ini stopoa ilaihi sabila disurahkeun jadi panjang hiji kawasa di jalan teh boga modalna dua bisa nyana berangkat diukna tilu di dituna di perjalanan eueuh halanganana jang balikna deui aya jeung deui nu ditinggalkeunana aya di Mekahna gitu lungsur langsar eueuh halanganana naon ta eta karak wajib tuh gitu ya insyaallah manadai bisyarti amni tariki wal baladil maksud kila wa masafatu gosin jing cek sakawal makudu aya sama-sama koser deui sama-sama koser teh marhala kaen anu bisa dijamak bisa dikoser jadi kira-kira minimal cak ulama 80 km komo leuwih mah eta geus kudu diperhitungkeun urusan pengurusan anak mun berangkat sama sapatu kosri ai deket mah bisa didugdag urang Cikande boga anak jadi gawe di dieu aduh dikamanakeun ieu anak pugunya ge bolak-balik ka Cikande atuh teh teu kudu dipasarkeun ka Batur jajanana bolak-balik paling macet bae eta mah eueuh masalah ieu mun sama sapatu kosrin teu pandegelang ka dieu aya teh eta teh kadang-kadang pan teu pulang pergi nya teh saminggu sakali balikna ka dieu eta kudu diperhitungkeun pengurusan anak wa maharimul asabati wallahu a'lam.